وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ويقينا. الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد. Anu kusing kuring dihormat, dimuliakan para kiai, para kasepuhan, para ustaz, mobil khusus kasepuhan anu di Bangkonon dan juga ustaz-ustaz yang lain, mobil khusus akhina Al-Ustaz Sayyidi. Kita doakan mudah-mudahan kiai-kiai orang sadayana dipanjangkan yuswa Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, kita tadi sudah membaca zikir, Masya Allah, yang begitu panjang. Mudah-mudahan semuanya diberikan keikhlasan Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga apa yang kita baca diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita hadiahkan untuk almarhumah, yaitu Ibu Ijot binti Abdul Majid dan suaminya Bapak Syarif. Sebenarnya mah jangankan membaca kulhu 50 kerkul hiji diterima ku Allah mesti akan mabok. La ilaha illallah jangankan 100 hiji la ilaha illallah yang kita baca dengan ikhlas dari hati, eta ganjarana lamun dibandingkeun jeung langit jeung bumi masih kena ganjaran la ilaha illallah, masih kena gede ganjaran la ilaha illallah. Komo lamun dibacana sampai 100 kali. Dan kita ahli sunnah wal jamaah sepakat bahwasannya bacaan Quran, zikir, istighfar apabila dihadiahkan kepada yang meninggal itu akan sampai. Yakin tuh? Tapi hanya yakin. Yakin bakal sampai, yakin. Yakin tuh? Lamun teu yakin engke pelebah paeh kajen teuing di tahlilan moal nyampe. Naon sababna? Karena keyakinan teu nyampe. Cek Allah, ana inda dhanni 'abdi bi. Kata Allah, aku ini bagaimana sangkaan hambaku kepadaku. Kalau hambaku menyangka aku akan menyampaikan pahala, sampai. Kalau dia menyangka tidak akan sampai, mual sampai. Makanya yakin tuh bakal nyampe ke rumah, yakin tuh? Yakin. Diceritakan yaitu Sultanul Ulama Al-Imam Syekh Izzuddin Abdul Salam, beliau berfatwa, kata beliau bahwa membaca Al-Quran kalau dihadiahkan ke yang meninggal itu tidak akan sampai. Ini Sultan Ulama Syekh Izzuddin Abdul Salam, beliau berfatwa bahwa bacaan Al-Quran yang dibaca oleh yang hidup dihadiahkan ke yang meninggal itu tidak akan sampai. Meski itu Syekh Izzuddin pupus. Diimpikan ku ulama, ditaroskan kumaha anjeun, cek anjeuna simkuring sekian banyak ilmu yang manfaat. Anu pangrugi-rugina hiji fatwa simkuring bahwa baca Quran teu nyampe kanu pae. Eta ilmu anu pangrugi-rugina. Nah geus kurang maawas, ulah kabawa dengan pengaruh paham yang baru yang mengatakan bahwa lamun geus paeh bae. Urang keyakinan bahwa baca Quran, zikir, tahlil, doa, istighfar, sedekah kalau disampaikan diniati untuk yang sudah wafat, sudah meninggal, yakin bakal sampai.
Yakin? Yang bicara bukan simkuring tapi para ulama. Syekh Muhibbuddin At-Tabari, imamnya Ahlus Sunnah wal Jamaah yang menfatwa begitu. Syekh Izzuddin, Syekh Muhibbuddin At-Tabari, Imam Subki, banyak ulama besar datang jelema ayeuna Ustaz kamari keneh nyebutkeun bahwa tahlil teu nyampe kan upaya. Cek urang ketinggalan zaman dia mah kolonyon. Ngomong gitu indah ulama baheula yang jauh lebih alim dari dia, yang jauh lebih waro dari mereka, tapi tidak punya wajah, tidak punya malu, berani berkata menentang kepada ulama-ulama yang besar. Ini namanya ustadz yang tidak tahu diri. Ayat di situ, ayat di dia, ayat di situ ya. Oh, ulah ayat usil gitu mata. Nah, kemudian rahimakumullah, betul bahwa hadiah amal audiah itu bakal sampai, tapi aya syaratna. Aya syaratna aya. Naon syaratna? Syaratna bakal amal audiah kurang sampai kanu maut, syaratna ngan hiji. Naon anu paehna mawa iman. Eta unggul geus. Anu paehna mawa, tapi lamun jelema paehna teu mawa iman, ngalepaskeun iman, kajeun teuing disolatkeun rusak kolom jagat, sama sekali moal manfaat. Lamun jelema paehna teu mawa iman, kajeun teuing ditahlilan, kajeun teuing disedekahan, yakin moal nyampe. Kurang sabna karena jalma anu paeh teu mawa iman eta Allah sebut ulaika hum waqudun nar. Eta jelema anu paeh teu mawa iman eta mesti ancam bakal jadi suruh neraka. Makanya awasnya bapak-bapak, ibu-ibu jaga iman orang kabeh. Ayeuna zaman Masya Allah, zaman yang sudah terancam iman orang. Di surat Al-Qurtubi disebutkan wa idza waqa'al qawlu alaihim, apabila sudah tiba murka Allah, sudah tiba kutukan Allah. Kapan tibanya murka Allah? Kata Imam Qurtubi, akan turun murka Allah, akan turun kutukan Allah kepada ahli kampung, kepada satu kaum apabila kaum tersebut sudah meninggalkan amar ma'ruf nahi munkar. Anu berbuat dosa mesti antepkeun bae. Komo ayeuna mah jangankan jendengan ayeuna mah. Lamun bapak nyarekanan anak tah salat. Urang boga anak bicarekan urang tah salat, teu daekeun, ngamuk, lapor ka polisi, ngalapor bapana. Eta bapana bakal ditangkap. Naon sababna? Karena sudah merusak hak anak. Akhirnya kumaha? Bapana hendak maksa anak tah salat sieun. Da sieun dibawa ku polisi. Akhirnya anaknya tambah acak-acakan. Akhirnya jangankan dengan orang lain, anak pun yang tidak sholat kita tidak mampu memerintahkannya. Baheula masih kuring baheula, lamun rek sholat eta, malik heula ka tukang, ditempo jamaah, lamun carang keneh rapet, teu meunang carang, kudu rapet. Bahkan cek si lamun aya mentang cenah, harudang cenah. Saya ngomong gitu. Cek kuring teh bapak laun hareudang, bapak jadi imam kula di situ daek tuh. Daekeun mainan. Ya rapat. Dulu saya bisa begitu. Tapi ayeuna masih kuring sieun ditangkap polisi ayeuna. Lamun urang maksa jelema tah rapet, langsung lapor polisi. Diborgol urang. Dilaporkan ayat aja ustaz jena maksa tahrapot dari sana, langsung ditangkap ke polisi. Akhirnya mah
antara kiai ustadz semuanya meninggalkan amar ma'ruf. Cicing laju nama rentahkeun sieun ditangkap nempo nu maksiat ayeuna bisa nempo awe jeung lalaki bobogohan lain atau lalaki jeung lalaki bobogohan sampai ini aneh nama lain dipikir lagi doang lalaki jeung lalaki bobogohan ayeuna mah syaiton ayeuna mah lamun lalaki jeung bikang bobogohan gampang ditangkap dikawinkeun selesai. Tapi lelaki laki bobogohan piomong dikawinkeun moal bisa kurang. Nah, lamun cenah aya jelema ieu bobogohan diganggu kurang, dicari kanan. Kalau dia tidak terima bisa melapor dan kita dianggap melanggar hak asasi manusia. Dikurungan deui ku polisi. Lajuna orang teu bisa nyegah pamungkaran. Cicing. Nah, kalau sudah terjadi seperti begitu, jelema hirup masing-masing, teu peduli sabodo kumaha maneh bae, hendak maksiat kumaha maneh, hendak salat kumaha maneh. Lamun geus kitu terjadi, sudah musibah akan turun kepada kita. Apa musibahnya? Musibahnya cek Imam Qurtubi yang pertama bimautil ulama. Allah bakal dipaehan kiai-kiai anu berbuat maksiat jelema bodoh anu paeh saha lamun kiai paeh satu musibah lain kiai musibah tapi jelema awam anu musibah kunasabna karena kiai bagi masyarakat itu laksana tongkat bagi orang yang buta. Akhirnya jelema buta bisa lempang karena aya tongkat. Sehingga kanyahoan yuk tongkat. Urang ngabogaan kiai di kampung urang. Kanyahoan ieu pagawean goreng, ieu bagus, ieu anu bener, ieu anu salah kanyahoan. Nah sama karena kiai kitutna. Anu ngabimbing urang. Begitu dicokot ku Allah kiaina, maka masyarakat awam tidak punya petunjuk, tidak punya pengarah, yang punya hawa nafsu, yang akhirnya jelema jeung jelema jiga binatang. Maca Kangjeng Nabi, laulal ulama'u lasara nasu kal bahaim. Lamun sakira-kira Allah kiai yakin eta jelema kabeh jiga binatang, yang akhirnya jelema salah ngarasa bener, jelema bener disalahkeun jika airna. Beuh hadirin rahimakumullah, simkuring kadang-kadangnya jeung masyarakat gampang ngaji luhur-luhur ayeuna. Naosana eta masyarakat salat ge loba can bener. Bener simkuring mah. Gampang ngomongkeun luhur mah gampang. Salat bae ge. Saya banyak menemukan yang salat belum bener salatnya. Yang membutuhkan bimbingan. Masya Allah, maka naik tambah poe tambah maut kiai, ya Allah musibah. Lamun cenah kiai geus maut sehingga jelema kehilangan bimbingan, kehilangan petunjuk, kehilangan pelita, kehilangan tongkat, maka manusia semua ikut hawa nafsu. Lamun jelema geus ikut hawa nafsu, akan muncul murka Allah yang selanjutnya naon bakal dilimitkeun ku Allah Al-Qur'an. Quran aya bukuna tapi tulisanna eueuh. Lamun geus kitu mah tinggal nungguan kiamat. Mangga rahimakumullah wayahna lah ayeuna teu usum-usum model kieu musibah loba lain papatah aya musibah jijieuna dia corona eta usah jijieuna ngaranna. Da simkulan can pernah boga corona. Hah? Jadi pernah boga corona? Pernah boga corona? Ulah ka masjid corona cek saha. Da eueuh. Ungap-ungap teuing bae kitu. Jelema ieu mana jiga robot jelema. Jiga robot. Aya corona pakai masker kabeh. Aya virus delta dua rangkep masker mah. Cek urang teh dia mangga jengkol enggak pakai masker.
Maka kalau baru pakai masker paraeh maksudnya enggak masih kuring dari mulai muncul corona sampai ke ayeuna can pernah pakai masker. Can percaya sih belum can percaya. Itu terkata semua. Pakai masker dia lamun aya satpol PP karak make. Tintah push up pula. Bung mah. Tuani mah. Main push up teh sok galak. Karena pakai masker ulang sieun. Kembali masa orang rahimakumullah, bahwasannya semua amal yang kita perbuat itu akan sampai kepada yang meninggal. Jika ayeuna orang ieu zikir, baca kulhu, baca la ilaha illallah segala macam diniatan pikir ibu icot, yakin itu akan sampai. Yang penting syaratna hiji mautna mawa. Maka mudah-mudahan ibu icot mautna mawa. Yang orang yang mudah-mudahan jaga maut mawa insyaallah. Orang kudu nyaho eta iman mutiara yang sangat mahal. Awas, iman itu mutiara yang sangat mahal. Eta setan tiap waktu tiap saat mikahayang pikeun ngaleungitkeun keimanan tina hate urang. Ngan eta iman kurang di pageran. Naon pager iman? Disebutkan oleh ulama-ulama bahwa iman eta di pageran ku pagawean anu wajib. Selama orang tersebut patuh dalam melaksanakan kewajiban, maka setan tidak akan mampu menggoda keimanan. Kunaon sababna? Karena keimanan kapageran ku iman, ku amal wajib. Nah, kewajiban dipageran deui ku pasunnahan. Selama itu orang patuh dalam melaksanakan sunnah-sunnah, qobliyah, ba'diyah, duha, witir, tahajud, patuh, yakin setan tidak akan mampu menggoda orang tersebut untuk meninggalkan wajib. Wah. Nah, kemudian yang sunnah dipageran deui ku adab-adaban, tata krama. Jika orang lamun sholat pakai etika, kumaha etikana? Hiji pakai baju anu rapi, anu bisa mah warnana polos, ulah aya gambar Jokowian. Imam sholat gambar Jokowi. Ada ujian mah warnanya yang polos. Kemudian pakai sesengitan, pakai tangan panjang, ulah tangan pendek. Itu apa? Eta etika KBG. Betul tidak wajib, tapi itu etika, tata krama. Kalau orang sudah menjaga etika dan tata krama, maka setan tidak akan mampu menggoda sunnah. Tapi kalau orang sudah meninggalkan etika, sehingga sholat sadaek mah teu pakai sesengitan, teu nyiwak, kadang-kadang pakai tangan pendek, gerak. Kalau orang sudah meninggalkan tata krama, maka setan akan melangkah menggoda agar orang tersebut meninggalkan sunnah. Mulai kayak sekali-kali qobliyah ditinggalkan, sekali-kali. Lamun eta jelema geus kagoda ku setan, dina migawe sunnah sehingga tinggalin, karak setan ngalengkah ngago eta jelema dina kewajiban. Mulai eta kewajiban diakhirkeun salatna jam 2:30 dohor ge. Mulai salat asar 6:30 tak mulai. Mulai tak kagoda. Terus kadituna ke mulai tinggalkeun salat dohor katinggalin di kodo jeung asar. Terus seutik sampai eta jelema lamun kagoda sampai ninggalkeun kewajiban, berarti setan sudah berhasil membobol pagar-pagar. Tinggal hiji deui naon? Iman. Makana wajar Syekh Abdurrahman Al-Habasyi kata beliau mengatakan bahwa kalau orang sudah meninggalkan sholat 5 waktu, maka dikhawatirkan paehna henteu mawa iman.
maka nawas salat 5 waktu. Orang dia salat tuh pemudana. Pemuda salat tuh. Salat tuh. Awas tuh salatnya kemana? Salatnya di mana? Di mana? Salatnya di masjid. Salatnya dilanggar. Ulah juga orang itu manjang masjid. Mulai bapak tak semangatnya masjid nama. Sampai mentaan di jalan masjid nama. Tapi pas masjid beres. Oh lu masih di sini. Ngaco seorang dia. Kau tanya masjid sudah sampai capek. Mentaan di jalan segala macam. Kalau anggus, oh lu masjid. Oh di masa anu ngalewat doang jelema. Juga banyak ulu ke masjid nah. Wajar eta mah jiga masih syairi dia jiga. Maka namunnya masjid ulah loba teuing di jalan. Sumbangan ke masyarakat bae anu geus yakin halalna. Tuar tangkal ti kebon. Teangan duit anu geus halalna. Eta mah orang di jalan mentaan. Teu nyaho teuing. Kadang-kadang jelema geus korupsi buang sial. Atau kadang-kadang korupsi buang sial, cina buang sial. Datang dari jelema anu geus dikangges ngajual awak mah meureun. Ceuk mana bual sial. Ayeuna numpuk di masjid duit sial. Maka sial kabeh masjidna. Teu betahun jelema di masjid sial di masjidna ge. Bener be. Simkuring ngabogaan kolot baheula, kolot simkuring di Kadupinang. Kolot simkuring baheula di zaman Mbah Sohib Kadupinang. Eta masjid Kadupinang dibangunna baheula dibangunna menang kumpulan masyarakat pasir menang alat disusukan. Kemudian kain batu menang meulahan dirinya keneh. Terus kayuna menang timalingping. Kalau orang-orang melingping asup tarikat Qadiriyah Naqsabandiyah Kadupinang. Banyak orang-orang malingping, orang kerta dulu itu ngambil tarekat kalau simkuring Kadupinang. Tah eta ketika rek bangun masjid di ditu loh marawa kuli naon kayu nangka beurit eta kule. Pindah di kampung ke kampung nepi ka Kadupinang. Dipasang di masjid. Akhirnya kayuna halal menang ngalati kebon. Dan kebon batu, kebon manehna. Batuna halal, pasirna halal, maka eta masjid dipakai ibadah nunahun. Tenang, tentram, pinuh masjidna ge. Nu zikir loba ieu loba, bahkan lamun aya jelema hees kaberangan subuh dipindahkeun ka balong. Aya hadaman, beneran eta mah. Aya tidak pemuda hees subuh teu hudang geura be. Nyawa pikir balong lagi be. Muncul. Kenapa? Karena barangnya halal. Subhanallah, begitu kadir di Kadupinang. Aya orang Kadupinang maju di Tanjung Priuk. Karena boga duit, eta masjid Umrang Kosim Kuring dibongkar kabeh. Diganti ku duit Tanjung Priuk. Eta mah spontan kosong masjid ayeuna ge. Nepi ka ayeuna masjid Kadupinang gersang teh dipakena. Naon sababna? Masih kumaha duitna. Masih beuh ya Allah, ya jelema ayeuna berlomba-lomba nyeun masjid. Pak bagus-bagus, tapi duitna tidak diperlihat dulu. Apakah halal atau tidak? Tidak diperiksa. Yang penting masjid kampung aing gagah. Eta kabeh ciri kiamat. Cek Kangjeng Nabi, la taqumus sa'atu hatta yatabahan nasu fil masajid. Tidak akan berdiri kiamat sampaikan manusia berlomba-lomba pak bagus-bagus masjid. Bangunana bagus ngan eusina eta lah. Ari baheula mah bangunana goreng eusina. Lamun ditanya cenah bagus mana antara masjid gedong jeung masjid goreng? Bagus mana? Nah, kalau dalam mazhab kita mazhab Syafi'i lebih memilih masjid itu lebih bagus goreng.
ulah bagus-bagus. Lamun masjid bagus teuing, baheula keur zaman sahabat yang pertama kali membangun masjid dengan megah itu Utsman bin Affan. Setelah Sayyidina Umar bin Khattab wafat, Sayyidina Utsman naik menjadi Amirul Mukminin. Beliau membongkar Masjid Nabawi, dibangun dengan bangunan yang megah. Ketika Sayyidina Utsman bin Affan membangun masjid yang megah, Sayyidina Ali bin Abi Thalib menentang. Terjadilah perbentrokan antara Utsman dan Ali bin Abi Thalib dalam masalah masjid. Kalau Sayyidina Ali tidak setuju masjid mewah. Kalau Sayyidina Utsman masjid kudu mewah. Alasan naon? Cek Sayyidina Utsman masjid kudu mewah supaya menunjukkan kita kuat terhadap orang-orang kafir. Cek Sayyidina Utsman. Cek Sayyidina Ali masjid mah ulah mewah-mewah supaya jelema mun asup ka masjid eling ka akhirat lah ingna dunia. Sebab lamun orang asup ka masjid cek mah bagus, hiasana bagus, kaligrafina bagus, lampuna bagus, asup ka masjid bagus amat ya. Beuh lampu mun main cocok di mah aing cenah. Kalau kitu mikir saya mah. Lain eling ka akhirat tapi hayang ngabagusan imah juga masjid. Berarti kalau begitu masjid bukan mentarbiah hati ingat akhirat, tapi masjid menumbuhkan cinta dunia. Maka masjid mah meningkat tidak awi sekalian. Benar tidak malupuh masjid mah sekalian. Saya asup ke masjid eling kana paeh, eling ka akhirat. Lain teu mampu lain. Supaya eling ke akhirat. Akhirnya pan masjid agak asup ke masjid baik di masjid numpuk lampuna indah cocok di imah yang bedak gitu. Akhirnya mau balik di masjid kalau balik imah kabeh. Akhirnya dunia lompatnya. Nah makanya mazhab Syafi'i lebih cenderung kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib sehingga masjid itu jangan dihias-hias. Apabila masjid dipasang hiasan kaligrafi segala macam, dicokot tina uang wakaf, maka hukumnya haram, tidak diperbolehkan. Itulah mazhab kita, mazhab Syafi'i. Lamun ndek nyieun masjid mewah di jerona kaligrafi, eta ulah nyokot tina koropak, ulah nyokot tina wakaf, eta mah nyokot tina kantong sorangan bae. Naon sababna? Karena kaligrafi dalam masjid tidak kembali kepada kemanfaatan masjid. Cukup masjid polos bae polos. Geus polos bae. Ulah aya gambar kana ulah geus. Jadi maka aya kaligrafi maca kaligrafi ke salat ieu maca kaligrafi. Bener sih. Aya masjid kaligrafi kabeh. Anu keur salat Allah akbar nemu kaligrafi surang membaca. Akhirnya konsentrasi tidak ada. Maka saya lebih cenderung masjid itu kosong. Jangan ada apa-apa. Supaya jelema sholatna bener, tertarbiyah dengan baik, sehingga sholatna bagus, sampurna, sehingga iman terjaga, sehingga mautna husnul khatimah. Itu rahimahullah. Nah, lamun urang paehna mawa iman, kajen teuing urang loba dosa tenang. Dihampura ku Allah dosa urang. Yang penting urang paeh mawa itu aja. Tenang sudah. Kau cek ulama-ulama teh mah bahwa orang ieu ada dalam satu kitab Madaris Salikin tentang masalah tamhis dzunub, yaitu pembersihan dosa, bahwa orang ieu dibersihkan dosa dalam 4 tempat. Ya, orang dibersihkan tina dosa di 4 tempat. Hiji di dunia, anu kadua di alam kubur, anu katilu di padang mahsyar, anu kaopat terakhir setelah padang mahsyar yaitu neraka. Nah, orang di dunia lamun orang boga dosa bakal dibersihkan, anu bisa ngebersihkan dosa orang di dunia eta aya 4. Hiji amal-amal kebaikan. Semua amal kebaikan itu bisa melebur dosa. Cek Allah, innal hasanati yuzhibnas sayyi'at. Kebaikan-kebaikan yang kita perbuat itu akan melebur dosa. Anu kedua,
anu bisa ngalebur dosa nyaeta taubat. Kadang-kadang orang geus tobat ge aya kae dosa can katobatan aya. Nah, aya kae tobat can katobatan dosa urang, nah bakal dihampura deui ku katilu naon ngalobakeun istighfar. Astagfirullah, astagfirullah. Eta istighfar bisa ngalebur dosa. Lamun can beak keneh dosa urang, ku kewajiban can beak, ku istighfar can beak, ku tobat can beak dosana, maka dibersihkan kaopat naon nyata ku musibah. Musibah itu membersihkan dari dosa. Dan musibah yang terakhir untuk membersihkan dosa yaitu nyerina sakarat. Nah, pernah aya disebut dari kitab Qurtubiyahnya itu dirinya lamun cenah aya jelema kadang-kadang aya jelema maena hirupna istiqomah lurus bagus soleh ngan begitu mau meninggal tersisa ada dosa keneh ya manusia biasa ada dosa ngan eta jelmi anu soleh teh minta ka Allah, ya Allah, apabila ada dosa yang tersisa maka habiskanlah dosa saya ketika sakarat supaya saya masuk ke alam kubur sudah bersih dari dosa-dosa semua. Nah makanya Allah kadang-kadang jelma soleh begitu keremaut rek sakaratnya nyeri sampai dekat, ya Allah dekat. Nah eta keur ngabeakeun dosa. Begitu geus beres dosana karak dia tenang senyum meninggal. Geus ulah kaget awasnya bisi aya kiai paehna dedekan, oh ya Allah gempar eta ki kawalas juga cenah. Paehna teh nyeriun cenah. Teu nyahoun ku maneh mah. Eta kiai minta ke Allah supaya dosana beak kabeh di dunia. Kakubur geus dosaan kitu hayangna. Nah usahna karena siksa kubur lebih nyeri tibatan siksa dunia. Geus milih nyeri di dunia bedok ya Allah. Aya jelema cenah ge dosana geus loba numpuk. Bahkan geus beak dosa loba kabeh. Tinggal tersisa balasan kebaikan yang belum terbalas. Sehingga kalau dibalas nalika sakarat, maka sakarat yang menahan plak bepae. Koreng eta membalas kebaikan dia di dunia sehingga balik ke akhirat tidak membawa kebaikan sama sekali. Kadang-kadang aya jelema badung. Tarik paehna ge nu hees. Naon eta? Eta kebaikan-kebaikan dia ada tersisa belum Allah balas. Dibalas kebaikan sekarang sehingga balik ke akhirat tinggal balasan dosa na wungkul. Terus langsung bullshit namanya tukang minum ge paena ngeunahun jeung astagfirullah. Cuk saha ngeunahun maneh? Sok tahu. Awas. Jangan sok tahu ya, awas. Pokokna mah kitu jelema eta. Kadang-kadang jelema soleh ujung mautna nyeri karena menginginkan habis di dunia, ke akhirat masuk ke kubur sudah habis tidak punya dosa sama sekali. Nah jangan kaget, saya kasih tahu ini kenapa? Karena saya sering mendengar fitnah disebar oleh orang-orang, cina temannya kiai gitu tukang ibadah segala macam, probah pahenat, kamu ada keran jalan, ngamuk itu keran mau kayaknya. Nah ini goreng coba, awasnya. Tapi lamun ngorok mual kiai mah, ngorok mual. Mal gitu mah nyeri doang ini dekeran. Nah sabna ciri-ciri jelema pesul khotimah eta ngorok dia kebo dipencit eta mah ciri sul khotimah sama lawan jelema paehna ngorok gitunya keluar budah putih tina ieu eta tanda siksa Allah turun ka manehna. Eta jelema paehna sul khotimah. Nauzubillah hati-hati sama ulah sampai paehna ngorok nauzubillah. Orang hayang paeh enggak, hayang ngeunah urang paeh nama, tadi dia murah dosa. Kalau hayang ngeunah tadi dia murah dosa. Saya nu nyeri batur bae nama.
Kuring ngomong jadi mah aing ngeunah we sing kuring. Aduh. Jadi yang membersihkan dosa di dunia hiji kewajiban, kebagusan-kebagusan, anu kedua istobat, istighfar, jeung musibah. Tah lamun maena pae masih aya keneh dosa. Aya keneh dosa tetap masih bisa dibersihkan. Dengan apa? Pembersihan dosa di jero kubur hiji nyata dengan sentakan mungkar nakir. Mungkar datang angker mungkar nakir mah. Nanya, "Man rabbuka?" Ih, saya langsung. Nah, lamun jelema pehna moal iman ka jendeung kieu eta ngurangan kana dosa. Sentakan mungkar nakir. Lamun geus sentak mungkar nakir masih kena aya dosa nya sakene maka bakal digencet ku kubur. Nah, gencetan kubur untuk orang mukmin itu ampunan dosa. Ngabersihan tah. Lamun geus digencet ku kubur masih aya keh dosa eta. Aya keh dosa. Anu katilu. Kunaon? Nyaeta ku kiriman amal-amal urang. Nah, amal urang dikirimkeun dia ka manehna dihadiah-hadiah ya. Lamun ieu amal dihadiah ka manehna mah loba dosa keneh, maka dosa bakal dibersihkan dengan istighfar urang, bacaan urang, doa-doa urang dibersihkan. Lamun geus bersih dosana, hadiah amal ti urang bakal naikkeun derajat manehna. Makanya banyak orang mukmin masuk ke alam kubur dengan kotor oleh dosa, hudang ti kubur bersih tina dosa. Karena eta menang tahlilan di masyarakat aya hiji ka 7na, aya 40na, aya 100na, aya taunana, aya kholna terus dikiriman bae. Sehingga terus bersih beres. Dunia kiamat hudang di kubur geus bersihnya dosa kabeh. Nah, eta mah nutukeun tahlil, ngarebek bae si eta mah. Deugeur ieu si eta mah. Ngarebek bae mah bersih-bersih. Nah, eta mah ilmu kumullah. Nah, dan juga termasuk pembersih dosa setelah meninggal yaitu salat jenazah. Di hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak satu muslim yang meninggal disolatkan oleh 40 jelema kecuali akan diampuni dosa-dosanya. Baik salat jenazah sarua. Ngan salatna nu ikhlasnya. Nu ikhlas salatna. Ulang salat sebenang amplop ngamuk. Kalau amplopan yang salat aja nah. Ulah ngamuk. Aya amplop alhamdulillah keur eueuh ulah mana. Ulah ngomongkeun. Pernah sih aya insyaallah. Maksud jelema nama di Pandeglang aya nu paeh. Jelema bonghar paehna yeuh. Karena bonghar rame nyulatkeunana. Bonghar ieu sampai kiai-kiai daratan. Ai sim kuring mah dibejaan karena anakna sok kai masin kuring gitu. Kaji cenah waena teh hadir teh nyulatkeun bapak insyaallah saya bisa datang. Datang ke Masjid Agung nyulatkeun. Geus beres nyulatkeun. Kan biasa kiai mah sok menang salat hadiahnya. Itu kan biasa menang hadiah. Iya mah kalau di masjid kayak curak-curak tuh menang hadiah kabeh. Tuh menang hadiah. Pantes kali di orang namanya. Terus gitu sih mungkin. Terus udah apa lah? Ah biasa jeruk korek ya mah. Keluar sih mungkin. Terus apa orang mah? Keluar sih mungkin mati masjid nah langsung. Eta telepon sih mungkin di hiji kiai. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kiai, ya ada apa? Enang ya. Lain ya nah. Tadi nyulatkan tuh, kata kiai itu ya. Atuh nyulatkan sih kuring. Nah, benar waktu kiai itu. Kata kiai itu, benar waktu kiai kasih kuring. Terus ini belah mananya? Oh, saya ulang pintu belah tukang. Contohnya. Mana amplop tuh, cina. Mana kan amplop kasih kuring punya. Penasaran terus isi orang di ya simpuling nggak bohong kalau agak mana nah aduh simpuling dia mau nang tuh salah 100.000 bilang dia padak sih nah aing mah teu meunang kuring teu meunang sarua bae nya itu dia bohong sarua kiai
Kudu gitu menang geurang teh nya. Ngan menang amplop hiji. Sabaraha usina? Ya pieu mananya. Aing rek ngomong, jujur urang geus sieun ngabohong ieu. 10.000 cenah. Ya, cek bae kumaha. Masya Allah, tadi rumah bonghar, amplop 10.000, jangan jauh ke surga. Sampai gitu coba. Kan fitnah yang namanya. Maka simpulnya mah, wayang lah. Yang melakukan eta, sing ikhlas, sing tulus, ngabejaan sing kuring. Lamun orang tedek mere amplop, teu mere sholawat, atau teu mere sholat hadiah, wayahna ulah ngondang ke mana-mana. Tetangga baik. Karena tetangga fardu kifayah. Tetangga baik, geus. Ieu mah ulah ngondang kanu luar, batur maksakeun datang ka dieu kadang-kadang naik ojek. Mereka hutang di bawah ojek nage. Balik tadi bere pan peomongan eta kadang-kadang. Ikat sih lo kerja man, aya jelema bungar pae. Si kuning kan masane kudu pernah baheula. Aya nu mau nyewa ojek pan ya. Pas balik tadi bere amplopan pusing urang. Namun bisa mah ulah ngabejaan. Ulah ngondang ulah. Cukup kabar berita aja udah meninggal. Sebab napa? Lamun diondang kadang-kadang jelema maksakeun. Maksakeun datang, pas datang teu dibere naon ngomongkeun. Nah makanya sudah sholat jenazah cukup yang di kampungnya saja, karena itu fardu kifayah datangnya kepada ahli kampung bukan kepada yang lain. Nah itu resiko rahimakumullah. Nah intinya kumaha, lamun orang datang nyawakeun mayit ulah sok ngarep naon-naon, sing ikhlas supaya eta mayit dihampura dosana usap salatna urang. Itu ta intina mah. Ya, artos. Awas ya. Tradisi di urang mulai gitu kan. Nah selanjutnya lamun eta jelema dikubur dengan tadi can bersih keneh. Nah pembersihan yang ketiga di padang mahsyar. Hiji kapoe ku matahari sampai kesangan morokol panasan. Lihat. Kemudian beratna hisab. Takutna dina pelebah alam timbangan. Eta kabeh untuk orang mukmin ngabersihkeun dosa. Lamun ku kitu can beak keneh bae. Dosana numpuk setan jigana. Can beak keneh bae. Kapaksa terakhir asup ke neraka. Neraka mah pembersihan yang terakhir. Neraka bagi orang mukmin itu bukan siksa tapi rahmat Allah, sayang Allah agar kita layak untuk menghuni surga. Lamun jelma dosa numpuk kene asup ke surga, bisa-bisa surga bau ku dosa urang kabeh. Gas diasupkan ke neraka eta jelma berdosa karena Allah karunia sayang. Jika orang boga baju yo, baju orang kotor. Kumaha? Karena baju orang bagus ngan kakotoran dicuci kurang. Wah cucina direndam kurinso. Meski digesak-gesak deui lain. Teleungit kene kotor mah pake backlink deui bae. Teleungit kene bae digodog sakalian lain bajuna. Lain digodog pangleungit. Nges beres kitu dibilas leungit bersih dipoekeun kana matahari. Kan kepanasan baju. Nges kering tetep can kana ngomali asup ka can. Naon disetrika heula. Digosok terus bajuna. Eta urang baju direndam, lain dibilas, digodog, dipoe, disetrika. Naon heula kana baju? Lain. Karena hook kana baju urang supaya asup ka alomari layak ngalomarina. Namun baju urang ti sawah kotor, baju bagus kotoran langsung ditilep asup ka alomari. Oh atuh bau kabeh alomari. Seperti begitu. Makanya neraka bagi kita rahmat Allah. Karena sabna pikeun ngabersihkeun awak urang supaya asup ka surga eta geus bersih, eueuh bau dosa deui. Jalma mukmin anu panglilana di neraka eta 6.000 tahun. Nah eta panglilana.
Eta jalma mukmin di neraka genep 1000 tahun geus deheng. Geus jiga arang. Nyempil di jero teh kata hon untuk malaikat itu. Geus nyempil di jero teh geus 1000 tahun teh wajar. Geus ka mana bae lompat awak eta. Saurang deui sa neraka eta. Diangkat ku malaikat zabaniyah dikaluarkeun dengan izin Allah. Geus geheng teh geheng. Diasupkeun ke nahrul hayat yang ada pada surga. Mulai jika kacang muncul jatuh gitu sampai ke bersih. Diasupkeun hirup, jadi hirup deui, jadi jelema. Ngan disakeun ku Allah saeutik hideung ayeuna ieu. Ciri-ciri alumni neraka. Alumni saya tanya. Aya tompelan ku hideung saeutik eta. Begitu asup ka surga nyahoan kabeh oh alumni alumni neraka di mana itu. Nah begitu. Nah setelah orang mukmin semua keluar dari neraka geus kosong neraka jahanam dari orang mukmin, baru neraka jahanam oleh Allah dilebur hilang, yang ada tinggal neraka jalma kafir doang. Kajalma kafir mah di neraka salilana. Jahannam mah neraka pangluhurna eta pikeun jalma mukmin hanya untuk mencuci orang mukmin supaya geus bersih langsung asup ka surga. Geus urang mudah-mudahan urang mah ulah sampai paweh mau dosa. Hayang urang mah di dunia kene dihampura dosa urang kabeh. Tapi dihampura ulah bari kena musibah urang mah. Orang mah hayang senang, hayang benghar, bahagia, pajikan opat, dihampura. Orang itu. Hayang urang itu mah lain. Hayang nak samarana ge hayang ieu. Pas kitu hayang nama. Cager gitu urang lain. Teu meureun da sangsara di dunia orang mah sangsara mah. Hayang mah kitu, hayang mah gitu. Hayang mah kitu lah senang, tenang lain. Ibadah senang mah. Pemajikan ulah hiji opat pemajikan sabi sebutkeun dina jaga mah anu panggelis-gelisna bikang di surga lain bidadari saha pamajikan urang. Pemajikan orang di dunia kajian teuing goreng di duniana eta di surga mah bakal panggelisna leuwih gelis tibatan bidadari. Maka na ayeuna geus kajian teuing goreng nya salehah geus kumpulkan opat ini situ kan itu goreng guys bikin bekal akhirat itu kan so itu bikin bekal akhirat itu kan mah Rahimakumullah, mudah-mudahan orang sadar yang taufik hidayah Allah Ta'ala-nya yang taufik hidayah dia sangat kewajiban dan yang terpenting mudah-mudahan orang kabehan mautna husnul khatimah sakit isin kuring mudah-mudahan manfaatna wal afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazidah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma ij'al istima'ana hadha istima'an marhuma wa tafarruqana ba'da hadha tafarruqan ma'suma. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah acara demi acara parantos rampung nandupi anu parantos disuguhkeun ka urang tadi mangrupakeun ilmu, mudah-mudahan tiasa diserap ku urang sadayana serta mudah-mudahan tiasa ku urang dilaksanakeun dina pikeun sadaya dinten amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah.
dengan berakhirnya acara tadi maka berakhirlah acara ieu ti abdi atas nami MC kirang langkung nyuwunkeun diapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka panitia supados tiasa ngabagikeun ala kadar naon anu bade disodakokeun ka para jamaah. Mangga disarengan ku ngaos shalawat. Ibadallah rijalallah aghisuna li ajlillah wa kunu aunana lillah hasanallah bi fadillah wa ya Allah wa ya anjab wa ya sadat wa antum ya ulil albab ta'allaw wansuru lillah sa'alnakum walizulfaw rajawnakum wa fi amrim qasadnakum fasudu azmakum lillah faya rabbi bisadati tahaqqaq li isharati asyatati bisharati wa yasfu waqtuna lillah bikasfil hajbi an aini warfil baini min baini وطمس الكيف والعين بنور الوجه يا الله صلاة الله مولانا على من بالهدى جانا ومن بالحق أولانا شفيع الخلق عند الله على الكافي صلاة الله على شفيع سلام الله بمحيي الدين خلصنا من البلوى يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله شيخ عبد القادر ولي الله عباد الله رجال الله أغثنا لأجل الله وكونوا عوننا لله عسانا الله بفضل الله ويا الله ويا أنجاب ويا سادات يا أباب وأنتم يا أولي الألباب تعالوا وانصروا لله سألناكم ولزلفى رجوناكم وفي أمر قصدناكم فشدوا عزمكم لله فيا ربي بسادتي تحقق لي إشاراتي عزتي بشاراتي ويسفو وقتنا لله بكشف الحج عن عيني ورفع البين من بيني وطمس الكيف والعين بنور الوجه يا الله صلاة الله مولانا
الخلق عند الله على الكافي صلاة الله على الشفي سلام الله بمحيي الدين خلصنا من البلوى يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل وسلم وبارك عليه